Lojor sama buleud dan berbagai kerupuk-kerupuk tersebelakan ada di dalam ini. Dilengkapi dengan bumbu karedok, dengan nyakrek dan ngeunah. Silakan buat kalian yang mau langsung saja check out hari ini. Kurdok, kerupuk karedok, genah, dimakannya renyah, dicatroknya enak pakai dengan sangu, apalagi dengan bakso. Iya, ngeunah banget. Kurdok, kurdok, geura beli. Eueuh jeung sulit, eueuh jeung sulit. Alhamdulillah. 100 orang, 100 orang pembelian ya buat kalian yang mau kurdok. Terangin neng, ke kopi dikirim. Ada. Koji, ah, kurdok. Kurdok. Eta karanya geus. Kaluar heula, kaluar heula. Kaluar heula dina lift. Asup deui ka aing. Ah. Kalau mau murah, belinya jangan satu, beli tiga, itu akan murah. Jadi KTT-nya 10 ribuan, 10 ribuan itu cuma 10 ribuan. Ya, buat kalian ya, belinya tiga. Nih, nih, ngeunah, ya mau ngeunah. Tuh. Kumaha kan neng? Neng main gratis ongkir kumaha meng? Bisa tuh neng? Gratis ongkir mah kedah ti mamihna. Cuma mamihna guys. Iya, naon namina teh aya ka. Mana euy. Oke, we. Gocapkeun nih guys, gocapkeun lah, gocapkeun ieu teh 40, geus 40 ya. Tuh, geus 40 barang tadi jual. Aduh, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Rob. Meulina tilu, meulina tilu. Mun meulina tilu jadi katitina 10.000, 10.000. Lamun meuli tilu eta jadi katitina mung 10.000 barudak ta. Kurdok enak di mulut, nyaman di lambung. Buat kalian yang pengen catat tengah wengi, langsung saja beli kurdok. Udah itu aja. Lapar, lapar. Pengen cacatrok nih, dah. Ini saya bocoran. Inilah solusinya. Inilah solusinya. Neng ngomong neng gede uapan. Oh enggak? Oh? Nah, cara pijit. Ih mana atuh kela atuh isuk dikirim langsung ya dibungkus. Enak di lambung, enak di sungut. Tiasa, tiasa COD, tiasa. Iya, ini buat kalian yang mau. Enak banget rasanya. Kepanun. Nah, nyakrek, asli mah nyakrek teu bohong, lebih teu bohong tuh. Jabani murah, 11.000. Tuh. Hayang ayeuna nepina. Lamun hayang ayeuna moal bisa dikarenakan perjalanan itu besok kita akan packing dan langsung dikirimkan besok ke rumah kalian masing-masing ya. Jadi gitu guys. Heula atuh. Ngeunah ieu kudu jeung kejo ieu mah euy. Ini ngeunah ieu. Ocit meuli ocit mana bieu geus menang bati 50.000. Deui mangan 11.000 atuh. Meuli ocit mana bieu? Ningali Cep Sanud siga nu raos hayang ayeuna nya katakan COD ayeuna. Meulina Ecet 3 4 8 10. Ulai nganyuk sia mah. Teu bisa nganyuk mah. Riba pamali. Teu bisa nganyuk mah. Raos etannya sareng sangu haneut. Ah, ini lebihan. Mami typing mana teh aya. Iya, lamun misalkan awewe, mun misalkan nuju mam hek ngeunah barang dahar teh kita. Ente tuh gitu-gitu banget ah. Teh Mei kirim alamat, Mami kirim kurdok sama lip. Oh siap, Mami, siap. Ya. Mami. Naon sih? Urang mah jual jujur, ieu mah lain jual dadat, lain jual maksa, tapi mah jual jujur. Jual jujur asli mah. Jual jujur ngeunahna, mun teu ngeunah. Mun teu ngeunah awak balikeun deui. Sok tah. Ngeunah. Eta kulodok. Barangkali kalian pengen cacat rok tengah wengi atau kalian lapar pengen ngejo nggak ada parab keuneun, ini solusinya, cok. Jadi buat kalian yang insomnia nih, ngedaek HS gitu ya, cocok banget ini jadi dengan sangu, guys. Hah? Benar pokoknya mah. Di iya lah cobinya ku abi diayakeun di paling dieu. Review Asanud. Naon? Cobi review. Review naon? Mana eta?